Kecap sesebutan bilangan. Kecap sesebutan bilangan nuduhkeun jumlah. Salosin 12, sakodi 20, salikur 20 hiji, 21 22, tilulikur 23, salawe 25, saraju 40, sok dilarapkeun kana bilangan lauk. Sawidak 60, sagros 144, salaksa 10.000, saketi 100.000, sayuta 1.000.000. Kecap sesebutan bilangan nu dilarapkeun kana barang nu tangtu. Ambekan sadami, awi sabebek, awi saleunjeur atawa satangkal, awi sadapur sagundukan nu diwangun ku sababaraha tangkal, bako salempeng, bako sajamang nu ditilep tilu, bangsal sacangci atawa sasiki, bawang sasihung atawa sasiki, beas sacanggeum, bilik sagebing, boeh saringrang, tilu iket, buuk salambar, cai sakeclak, cau sasikat, cau saturuy, cangkir satangkep, cangkir katut pisina, daun saponggol atawa sagagang daun, daun sakompet sababaraha ponggol meunang nyuitan tuluy dilipet, eurih sajalon meunang ngadempet ku awi pikeun hateup, getih satetes, gula kawung sabebek sabeulah nurutkeun citakan batok sabeulah, gula kawung sagandu, 2 bebek 2 beulah atawa hiji nurutkeun citakan awi, gula kawung sabonjor biasana 10 gandu, hayam sajodo bikangna jeung jagona, injuk sakakab sagebleg meunang ngolokopkeun tina tangkal kawung, jahe sarempang, jambe samanggar, japati sajodo, kalapa sahulu, kalapa samanggar, kaso sadapur, kaso saluwuk, kembang sagagang, kertas salambar, kertas sarim nyaeta 500 lambar, koneng sasolor, lawon sagebar salambar anu panjang, lawon sageblog nyaeta sakayu, manjah sadapur, saluwuk, munding sarakit atawa sajodo, muncang sadampa, dampa sesebutan kana muncang anu sikina 2. Ari nu sikina 3 disebut gindi, jeung nu sikina hiji disebut gendul. Nangka sanyamplung atawa sasiki, pakean sapangadeg, papan salambar, pare saranggeui atawa sagagang, peuteuy sapanon atawa sasiki, peuteuy sapapan, peuteuy sahanggor, saranggeui sababaraha papan, peuteuy saempong sababaraha hanggor, salak samanggar, samak saheulay, samping sakodi, sangu sapiring, sangu sabakul atawa saboboko, sapatu sarampasan, sawah sakotak, sendal sarampasan, suluh sabebek nuduhkeun hiji atawa sabeulah, suluh sahurun sabeungkeut, tambang atawa tali sabatekan, uyah sahuntu saguruntul kira-kira segede huntu,
uyah sagandu atawa sabata.